Dua, tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wala yasalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya al-fatih. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Maliki middin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah, para wali sadayana simak di ayana dina dinten Senin. Insyaallah pada yang mendamel di video anu insyaallah ieu video teh judulna teh nyaeta tidur itu saudara meninggal. Tah ieu keterangan para wali sadayana nya. Urang awas kana. Bismillahirrahmanirrahim. Wa rawa ad-Dharqutni an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala qila ya Rasulullah ayanamu ahlul jannati faqala la wa naumu akhul mauti wal jannatu la mauta fiha wallahu alam. Salajengna deui ieu keterangan aya bab ari dina kitab mah para ulama teh ngadamelna sok di bab-bab gitu. Naon margina atan dipinaon tujuanna? Tujuanna para ulama supaya anu ngawas ieu kitab resep kitu nya. Resep aya bab anu tah kitu para sadayana. Ta iya jina iya kitab salajengna keterangan ayah bab de ayah bab na teh nyaita bab sanya na jalma mukmin di mana kereteg hayong gaduh putra di surga mangka kabuktian dina saat eta hamil terus ngelahirkan terus umuran dina jam harita kene ta gitu pulang bisa dananya ta iya bab na. Babu maja'a anal mu'mina idastahal walada fil jannati kana hamluhu wawad'uhu wasinnuhu fi sa'atin wahidatin kama yastahi. Gitu maksudnya. Taina orang uihandri kana keterangan tidur dulurna maut. Gitu ya. Orang hartos kayaknya keterangan apa maksudnya. Warawa sareng riwayatkeun sah Ad-Dharqutni Imam Dharqutni an Jabir bin Abdullah Imam Dharqutni nampi ti Imam Jabir putrana Abdullah radhiyallahu anhu tah kitu pasalnya. Qala eta ngadawuh Imam Jabir kina dibasakeun ya Rasulullah wahai Rasulullah ayanamu ahlul jannati tah kitunya. Ayanamu naha tidur saha ahlul jannati ahli surga gitu sahabat eta sahabat pakola maka ngawalan ka ni rasul la henteu aya tidur di mana di surga tuh palingna timbul pertarosan naon margina di surga bete aya tidur gitu nya lain ge surga atuh aya tidur mah nya ieu mah contoh leuleutikanna di alam dunia panawargi sadayana nya ayeuna dina tahun baru umpamana berangkat ke hiji tempat pan hiji tempat tempat bunga dinikmatan etah palawe sadayana teu karaos geus jam geus jam subuh bakat teh kone nikmat eta teh nikmat nu hiji dibagi bagi komo atau di surga nikmat sampurna pira ku hayang sa hayang sare kitu wae sadayana eta kitu mangkana nikmat teh nu dipaparin ku Gusti Allah sadayana teh nikmatnya lain udah dipaparin udah didamel ke Gusti Allah teh salara sarang 100 hiji di alam dunia nyakeun di alam dunia anu 88 engke di surga kata gitu barisannya. Jadi kena percanten di surga teh aya nikmat jeung bakal kepenak urang bagi kitu urang sadayana ayeuna kedah pependeman amal saleh tak kitu barisannya. Nah ya, kalau bisa deh nanya, jalmi, ah surga teh cina. Eta mah lamun para ustad nerangkeun surga engke, eta mah cina naon ngalah. Ngalamun. Tah aya nu kitu nu paham kitu parisena. Tah kumaha urang? Ah urang mah urang ngikuti keterangan we, tong ngikuti jalmi anu kitu. Kitu parisena nya. Apa na abdi tiasa nyariaskeun kitu teh aya kadang ku abdi lain beja eta teh profesor teh nyarita kitu teh tong nyaritakeun surga engke surga mah aya
ayo enak tak gitu maksudnya. Dai orang majal mah bodoh, ah masya Allah gitu. Ngarep-ngarep dah ayo surga ayo nama masya Allah orang. Ya, beting kadugi, beting mau. Orang mah ngarep-ngarep teh, ya, surga anu bakal dah. Bakal datang kan ayeuna urang persiapan amal fastabiqul khairat berlomba dina kasaean mudah-mudahan kapendak jaga di akhirat amin ya rabbal amin salajengna ieu keterangan wa naumu sareng kanjing rasul ari sare atanapi ari tidur akhul mauti eta saudarana kana maut jadi tidur teh saudarana maut. Wal jannatu sareng ari surga la maut ta eta teu aya maut pihan di surga. Tah kitu parwisana nya. Mudah-mudahan ieu keterangan teh aya guna sareng manfaatna khususna kanu ngawaskeunana umumna kanu danagkeunana anu lepatna eta tina kabodohan si abdi atau anu leresna tina agama. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alayansalli wa sallim daiman abada ala habibika khairan khalki kullihim. Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.